Sampurasun Kidulur Sadayana. Danget ieu uing aya di Taman Kota Lapang Merdeka, Kota Sukabumi. Nu ngaranna Merdeka dina lapang. Gedeung deui nagara Indonesia milangkala anu ka-75. Cek uing nu ngaranna Merdeka komo bari pasipatan orang Sunda mah nyaeta nu boga kabebasan kamerdekaan keur ngeusi kahirupanana ku cara hade tata, hade titik, hade duduga, hade parioga, DPDP, handap asor, teu sirik pidit jaya kaniaya, sumawona ujung ria jeung kataun. Pasipatan kamerdekaan anu tadi nu kudu dilaratkeun ku urang Sunda. Antukna bisa mawa kana silih asak, silih asih, silih asuh, silih wawangi. Sampai di rumah rasa sambil hubungan. Tah, Indonesia 75 tahun saatos rengse di pajajahan. Geus lila pisan. Ngan teu saeutik. Loba nu mah anu bisa ngisi kamerdekaan. Cek uing cukup. Tadi teu kudu aing-aing. Ku ngeusi kahirupanna, ku ngeusi kamerdekaan, ku cara tadi sifat orang Sunda, tadi bahwa individu orang Sunda jadi kudu bisa hade tata di juga parioga DPDP handap asor jeung sajabanan disebutna ka tangtuna nagara Indonesia jawara. Wilujeng milangkala Negara Kesatuan Republik Indonesia nu ke-75 Ahung Jaya.